Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wasyukurillah urang teh sapatepang dangu deui dina acara dongeng Sunda karapan Sisma Bakekok karya Carsun Bakekok anu nyerak jejer Si Madun. Mitra-mitra kaum dangu sadayana dina dinten ayeuna urang neraskeun hanca anu katuna dina dinten kamari nyaeta Si Madun bagian kaopatna. Mitra-mitra supados teh nyangkolong dina waktos mangga urang lajengkeun wae carios Si Madun. Sanggeus harita Si Madun rengse nyelehkeun musuhna nyaeta Naki Laksa anu kabur harita teu kuat ngalawanan Si Madun. Si Madun asup ka jero warung kek harita diuk dina bebangkuan anu panjang. Pok ngomong Si Madun ka si Nini. Nini uing hayang minum ya menang minta cai uing nya menang atuh kasep hayang cai naon rek cek kopi atau pici gula manis teh manis uing mah teu beugi kopi hayang teh manis campur bubur kacang sok ngararaco arina naon teh teu aya atuh cep di dieu mah Harita si Nini seuri nya kita nyeun cik kopi mah ieu mah teh manis mah nya sakalian nenek jeung ulub huina atuh nya nyakeun lah urang ngulub heula ke ku beuki-beuki teuing eta kana kulub huy cep lain aki mah jadi hayang seuri tungtung nama tadi pas ningali grup balada si Laksa ararongkek di sisi dihitutan cenah eta hitut kumaha maksudna teteh hitut teh uing teh baheula keur leutik di warisan elo hitut ku guru uing sah gitu cep ai guru teh hayang apal ya aki ge kuing mah ngaranna Mbah Suharna jelemana sakti ngan ngomongna siga nu leuweureuh ki jika nu weureuh kumaha tada nyambung nya pasti atur kawas anak buahna we meureun kieu harita cek si aki ngabanyolan ka Si Madun regot Si Madun harita ngaregot teh manisna anu haneut keneh camuil kana kulub sampe anu disodorkeun ku si Nini. Waktu harita beuki nyarelek beuki peuting pok harita Si Madun ngomong, Aki Nini uing mah geus teu kuat ya hayang sare euy nya atuh tinggal sare gampang di mana we sare mah nya dawa aki jeung Nini mah teu boga kamar paragi tamu cek si aki harita uing mah nu penting mah sare ki nu penting mah hees tibra uing mah di mana we nya atuh kasep sok we di dinya we nya ditepas sare mah gampang sageus harita seueuh pakuteman tiluanana si Nini jeung si Aki beberes di warung ditutupkeun terus harita muru ka kamarna ari Si Madun harita ngagoler di anglan ku angel hiji di tengah imah.
harita kakocapkeun di paguron jagat harupa nyaeta paguron anu dikokolotanana ku Kilaksa. Pok harita Kilaksa ngomong ka anak buahna, aing kaget teu nyangka aing bisa boboleh bisa eleh ke budak setepak kudu ngaran si Madun anak setan. Aing ieu kudu guguru deui, aing wirang lamun eleh terus ke budak leutik eta aing mah bisa usaha di kampung eta. Sakedahna kana kumaha guru? Aing poe isuk arek init ninggalkeun paguron, aing arek ku guru deui ka guru aing Bacanata. Harita Kilaksa boga niat arek ku guru deui, arek ngelmu deui ka guruna anu disebut Bacanata. Ari Bacanata mangrupakeun hiji kolot, hiji jago kolot anu geus kawontar ka mana-mana kaceluk kaud aun. Bacanata anu cicing di Gunung Payung nyaeta mangrupakeun kolot anu memang pinuh ku pangarti, loba ku pangabisa. Kaula nitip ieu paguron kusabab engke subuh kuli aing bakal init ke Gunung Payung arek nepungan guru aing di ditu. Aing wirang ku budak setepak aing kudu eleh mah. Angke aing lamun geus sakti lamun geus gagah bakal balik deui ka ieu paguron. Ayeuna paguron sementara ku aing dibikeun kai laing cepeng ieu paguron. Sumpah guru harita si Jarwo anu mangrupakeun murid jagat harupat nyaeta murid Kilaksa anu memang dipercaya ku Kilaksa kulantaran pangartina eta si Jarwo geus lumayan halus. Harita Kilaksa ngomong deui, geus yang penting ayeuna ilaing kabeh tangtu carape jog geura sarare geura aristirahat. Aing isuk keneh subuh-subuh keneh aing rek mangkat rek edit ka Gunung Payung rek nepungan guru aing. Mohon guru mohon. Harita kabeh nganyakeun kadukung guruna arek ku guru deui ka Gunung Payung. Sanggeus kitu kabehanana bubar, anak buahna pada aristirahat nya kitu di Kilaksa. Kilaksa ngagereneng dina hatena, kurang ajar aing kakarasa umur hirup wirang di tengah perang ngalawan budak satepak. Aing nu jadi heran saha guruna eta si Midun teh nya. Aduh kurang ajar tungguan si Midun. Aing arek ku guru deui. Harita teh Kilaksa beri cengkat asup ka jero kamarna. Waktu harita geus nyedak ka janari leutik, hayam jago harita geus raeng kongkorona. Tandana atanapi ciciren waktu subuh sabuk gedeung deui bakal datang. Harita Kilaksa
gesingkil geus make iket pakaian geus saged kilak sarek ini ninggalkeun padepokan harita nuju ke Gunung Payung. Harita kilaksa sama init ngomong ke anak buahna anu memang masih ngajaga di dinya. Sardun Puyan jeung Ilaing Jarwo ayeuna ulah rek init rek miang ka Gunung Payung arek nepungan arek ku guru deui ka guru kula nyata Kijanta. Ya semuhun guru mangga ieu mah biasa ku abdi urang di cagian lah. Harita cek anak buahna nemalan sangeus segala rupana kilaksa harita ngagejlig init tinggalkeun padepokan tujuanana arek nuju ke Gunung Payung tepungan Kijanta nyata guruna arek ku guru deui supaya bisa ngelehkeun si Madun. Kacaritakeun harita di bebengkon Gunung Payung, langit katingali bengras dang daunan tinggarupai tebaku angin anu tiisi milir. Di kajauhan katingali harita ya imah anu teu sabaraha gede, imah panggung tapi katingali naresik. Imah panggung eta dieusi ku hiji aki-aki anu memang geus katingali kolot tapi awakna seger tur keker. Aki-aki eta nyaeta anu disebut Bajanta teh guruna Kilaksa. Harita Kijanta pagaweanna teh kunukut hayam bari jeung ngawarah murid-muridna dina ilmu kanuragan ilmu bela diri. Kijanta mangrupakeun hiji jawara kolot anu can manggih tanding dugi ka danget ayeuna. Pok harita Kijanta ngomong ka anak buahna, Sarbut aing mah sayang papari ieu cek anak kaula Kilaksa hirup keneh atawa geus modarnya asa geus lila ieu dewek teu papanggih jeung Kilaksa. Sumuhun kemana nya Kilaksa teh? Nah masih keneh hirup gitu asa geus aya kana 11 tahun Kilaksa teh ka dieu ieu. Nu matak dewek kangen ieu ngarasa hayang papanggih dewek teu Kilaksa teh. Harita cek Bajanta bari regot kana kopi hidungna anu dina bekong. Tapi cuk balasaan poe ieu euy bakal aya tamu ya ka urang cek Kijanta harita. Kinten-kinten tamu di mana bah dek teu bisa mastikeun tamu di mana nambah ngan anu jelas tamu ieu teh tamu anu istimewa keur dewek. Oh iya nya harita. Bekek Ilaing kudu ka ditu
tungguan tamu nu bakal datang ayeuna ku sabab eta tamu deket dewek euy antosan di paling mana bah tungguan ditutugan Gunung Payung engke manehna ngaliwat kadinya didinya maneh kudu ngahadang eta jelema sabab dewek apal eta jelema saha kinten-kinten saha eta bah engke siraing apal ayeuna ku dewek di daguan heula oh pami kitu mah sumangga harita dua murid bacanta singkil arek ngadaguan tamu nu bakal datang teh anu cek bacanta teh di daguan ditutugan suku Gunung Payung pok bacanta ngomong dina hatena lawas dilawas silaing teh kamana wae laksa harita bacanta ngomong siga ngomong keur biasa we padahal harita ngomong make tenaga batin ditujukeun ka kilaksa harita anu keleumpang nikreuh bari nanyak pok harita ngomong dina hatena aduh ya gunung teh geuningan teu loba baheula 10 tahun ka tukang aing ninggalkeun gunung masih tetep kawas kieu ayeuna masih kawas kieu keneh jalan satapak nanyak deui ada barang keur ngadenge barang keur leumpang kitu pok harita anu ngomong laksa laksa lawas ilaih euy kamana wae kancangan lempangna dewek geus ngadagoan ieu harita kilaksa apal kana sorana bari jeung lunggah ringeuh ningali di mana datang eta sora pok siwak cilaksa nemalan make tenaga batin abah itu abahnya bener laksa pohon deui kana sora dewek euy hapunten bah aduh keur capek ya bah Allah boro di daguan ku dewek ya laksa cep harita anu ngomong harita jempe kilaksa nangtung bari rungah ringeuh we tetep tekung sini laki laksa harita haruskeun deui perjalananana nuju ke Gunung Payung barang nepi harita karena suku Gunung Payung gajeng ayat 2 jalma ting kolebat ngakalajeng ka hareupeunana reg kilaksa ngalor eureun saha anjeun cek kilaksa andika teu perlu tahu teu perlu apal sah dewek duaan anu bakal ngarajetkeun awak andika cek eta dua musuh anu duanana pada ditergos sia kawas anu bener maju sia duanana rek naon mah tujuanana make jeung kaganggu dewek ya teu penting tujuanana keur naon ayo maju sia
harita duana make tergos hidung pasang kuda-kuda. Kisanak andi katong-atong atau meneh memampah kayu suku Gunung Payung pasti ilahi selamat. Aing tiba heula ngajadol di Gunung Payung. Ayeuna aku cucunguk model anjeun, model Andika. Aing dipegat. Lucu kan aing masih. Kurang ajar. Serang. Put. Harita dua lawan harita. Jalan kaki laksa. Ngan kilaksa. Hiji cawara anu memang susah pitamikeunana kajaba ku si Madun. Hadir tiba ngakilekeun awakna seuting. Pos. Dua serangan harita tepos. Kilaksa harita cingeus. Kareret harita kakemplong lawan lowong. Yuk, des, cedak. Harita musuh kilaksana cengkang ka tukang bari nahan amakanana. Lantaran kakemplongna beunang pisan ku kepretan kilaksa. Tahan heula. Lain sia kurang ajar make jeung ditahan-tahan. Isu kurang teruskeun deui. Lantaran ayeuna waktu sakabujung saep. Mitra-mitra kaum damai sadayana waktos tinggal kapan deui. Insyaallah orang dinten enjing orang dilajengkeun deui dina kanu bagian kalimana dina cariyos si Madun karya Carsun Bakekok. Mitra-mitra kaum damai sadayana kalian ditutup ku wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Permios.